Dari mana Om? Alhamdulillah. Kirain belum berangkat ngari. Aduh, coba lirikannya tuh kepada saya. Penuh dengan cinta teh. Cida. Aduh, udah nyentuh kan hate teman dasarna geus sudah seri. Bisaan pelet nanya. Bisa melet urang Lampung teh kelepek-kelepek itu tapi ka irah ya peletna laas ya. Geus kagok cenah emang geus loba anak. Tawarin udah makan belum? Tawarin makan dong. Udah dong, tadi udah makan. Udah makan. Udah ya kan Kak? Udah dong. Ini romantis. Pada stam sama Dari stam. pertama kenal ya manggilnya Kakak aja saya. Nanti saya inepin di hotel. Asik. Ya, di hotel bintang 5 nanti saya inepin. Dua-duanya biar merasakan bagaimana kamar harum. Tempat tidurnya empuk. Gitu. Biar Mang Otom punya bikin lagi satu lagi. Soto dipasien lagi ngekamari ya Pak. Oh, moal. Aya nama geus eueuh rumah makan ge tutup kabeh. Udah nanti enggak akan makan daging di hotel tong. Daharna tong di hotel. Meuli ka warteg gue geus. Sare di bintang 5 daharna warteg geus. Pengen jajan nggak? Pungutin sampah. Ayo pungutin sampah. Ayo. Oh, pungutin. Nah, pungutin. Oh. Kalau pengen jajan harus kerja, pungutin sampah. Nah. Dibuangnya jangan buang ke situ, ke tempat sampahnya tuh dibungkusin di plastik. Nah. Nah. Ah, pungutin sok. Sampai sana, pungutin sampahnya, nanti ke sini. Udah bersih, tuh kumpulin. Nggak boleh kotor lagi. Nah. Nggak boleh jorok lagi. Kan lingkungannya jadi indah kan? Nah, dah. Pengen jajan kan? Itu apa tukang apa itu? Cincau. Cincau, sok, sabungkus saurang. Ayo. Ayo, cincau. Ah. Ah, ayo. Ah. Ah. Aduh, ABG ya. Tadi Bapak ngantri dah. Oh, bere heula tah ABG teh heula cenah. Nungguan sembarangan. ABG. Gitu dong, ABG rapi begitu, baru keren. Satu lagi dong, Neng. Plastik tuh, Neng. Baru keren itu. Nah, udah deh dapat cowok ganteng begini. Oh. Oh. Kurang mana cincau nak? Kurang mana? Kurang mana tukang cincau? Orang Kalijati. Kalijatina mana? Surantaka. Orang Surantaka. Jangan usaha jangan saha. Jangan saha usaha eta. Jampun bojo. Oh, pamajikan. Aya majikan anak. Bulan. Pamajikan anak aya. Ayah. Bogoh ka pamajikan? Bulan. Bogoh ka pamajikan? Insyaallah. Boga budak sebelah hiji. Nambah hiji. Alhamdulillah. Nyeun keneh teh.
Sering. Wah, sering kene. Corona tidak jadi halangan untuk bikin anak. Insya Allah. Oh, aduh, Malai. mantap. Gulana make gula bibit teh. Ente. Asli gula Asli. gula ya, Gula berem sareng Gula- gula bodas. gula bodas. Mhm. Teu dicampur-campur teh. Insya Allah. Ame sarehat berudakna. Nyanyi Wah. Punten heula Bapak panangan. Mantap. Makan cincau. Ngeunahnya. Nah. Oh, encan di satepan ngadarna gencan. Oh. Ya cincaunya nyen sorangan. Mohon. Daun cincaunya ngebon. Ngebon. Hebat, di mana ngebona? Pengkeren bumi Wah. kadang bojong. Hebat, ya. Ngebona dia tukang imah. Melak sorangan. Melak sorangan. Oh, cincau menang melak ai es teu nyen sorangan teu. Ada mah sorangan. Es nyen sorangan di nu kulkas. Mohon. Hebat atuh imah bati teh ku sorangan we. Sorangan wae Pak lah. Gula teh nyen sorangan teu gula Tuh, mah. gula mah meser ke pasar Oh, gula mah. gelas teh nyen sorangan teu. Tuh. Bagus. Betul. Saya menang seberaha. Ah, paling 300. Sakitnya 300.000. Mohon. Oh. Kumaha erepna we. Oh. Ya kererep, aya ker. Ayeuna geus menang duit seberaha ayeuna. Nembe keluar. Nembe keluar pisan. Nembe keluar. Aduh. Lebet situ bieu ke muter nepi Langsung ka dieu. Langsung ka dieu. Langsung digurumut budak. Waduh. menuju milik rezeki. Rezekina keur alus. Ya. Punten 100. punten. Atur nuhun ditampi. Yang barudaknya. Ada jeung barudak ieu nuhun Adanya. nuhun. Gawe teh ngelawan we budak. Ngelawan we budak gawe teh. Budak gawena. Beres nya? Beres Ada yang micet buta ulah di mana we nya? Mau bersih lingkunganan oke? Jadi akhirnya tak kudu muter ya nama. Kudu Di dia insyaallah. kan geus beak kan. Leuwih deui kan. Amin amin mugia. Alhamdulillah. Engke penting atuh nyeun budak deui. Insyaallah. Bagianna saya. Ayo tinggal dengan bagianna saya. Teman mana? Gedean Ancan. Nu dua nu leutik nu mana? Oh, di pinggir. Oh, iya. Pintunya di tengah. Oh, iya pintu tengah. Oh, jadi geser ente di dia ini mah. Geser di pintu ke tengah. Woi. Ario, Pak Tengok. Pak Mang Darsa. Ieu foto saha ieu? Tahun sabaraha foto kitu kene. Oh, pesen geus aya. Tukang geus aya. Kenek aya. Oh, beres atuh udah. Dengan tulisan pasien medokap ya. Oh, karek datang. Oh, tuh naon lah. Ditung sapoe sukan gawe deui. Pasti cukup lah segitu. Cekap. Bersih buruan anak ini dikuprak-kuprak mah. Oh, alhamdulillah. Bapak Ahmad Kamin. Imahna di omean ayeuna. Berkah ti padastam. Dalam bentuk ampruk jeung padastam mah moal ampruk jeung Pak Kamin. Itu nanti di teplok ini her. Ini di teplok. Mohon. Nah, ini di teplok. Ya, ya. Ini parawek ieu. Hasil lain ku hasil ventilasinya kurang. Kurang itu. Itu. Hawa asup. Tuh hawana teu asup. Logot tina kitu nama. Tanahna teh ka mana? Amal mah Kak, ieu teh dua bagian sareng nu ibu. Oh. Nu amal mah kantor 10 bata deui. Nu Ahmad teh ka mana tanahna? Kapayuna we. Iya imah ka ditu. Nu Ahmad. Di ruangan ieu tah, di Ah. pintu ieu kapayun. Iya nu Pak Ahmad ya. Ya, Iya ka tukang. nu Ibu Ahmad gitu. Ibu Ahmadna masih aya. Masih tapi tos sepuh. Oh, jadi meureun ai budakna saberhiji? Sadayana 8. Oh, 8. Terus? Ahmad nu paling alit. Oh, iya hak saha engke? Kangge waraga ibu lah. Oh. Waragat ibu mun ngantunkeun. Ya. Jadi engke nu nanggungna Ahmad. Boga hakna tanah ieu. Ya pami kabayarnya jasa nu gaduh artos di antara saderek gitu. Sabaraha di desa Bata? Karena dia teh ngejar teh 2 juta sabata. Sabata 2 juta ieu sabaraha bata? Ya kantun
20 11 sebat tadi. Berarti 44 juta. Mohon. Kan 40 juta 2 juta sebata kan? Mohon. 44 juta. 42 juta. 42 jutaan ya teh. Mohon. Sakieu teh. Mohon. Jadi engke nu ngawaraga dan ibu anu boga hak tanah ieu. Mohon. Da sama anak tunggal. Udah 8 nih mah. Mas seueur 8. Oh. Kandang geus anggeus. Tos. Tuh kocok. Mohon. Aya naonan aya laukan teh? Induk lele kan kapungkur sok mijakeun teh. Oh. Oh, itu induk lele dumbo. Mohon. Dia ukuran 2 kilo 3 kilo lah. Per ekornya. Oh, dituna di dia. Nyatuna di. Lele mah kuatnya di induk koconya. Nya sayana di nu kieu sih. Paling ieu ngangge emon, kotoran lah nah gitu. Emon teh naon? Nya ayam-ayam mati gitu. Oh, dikadiekeun. Nya dibeuleum masuk ke Oh, dimakan kula lelenya. makan. Itu 2 kilo lele teh beratna. Aya 2 kilo, aya nu 3 kilo. Apa nu penting mah teu menang sabun. Saya ya sabun tuh masalah, nu penting mah entong seueur ting sunlight lah, nu paling parah nama sunlight. Oh. Sunlight. Kami cai ti mesin cuci, kada aya remesan geus seperti kieu gitu. Mantap abdi dibuangna di dieu. Oh, sabaraha ekor itu? Aya 30 ekor. Walah, kali 2 kiloan. 30 ekor induk. Berarti bisa dipegarkeun. Biasa nama amalnya bade megarkeun ya teh. Ayeuna pindah ka dieu. Nya Oh. kage pamegaran lah. Pembegaran pindah ka dieu. Nya dia sok ke dibantu. Ya, teu bocor teu. Bocor sakedik ya plastikna mah anyar. Cuma waktu meja teh kena ieu teh lah meja kelase ujungna jadi Nah, terus? bocor sakedik itu. Mun ganti plastikna, plastik sakieun sabaraha? Iya, pangaosna per meter 13.000. Jadi sabarahaan? 13 kali 7 Nah, 13 130-an lah. 110.000-an. Plastikna. Ganti plastikna, beli plastikna. Ganti. Bisa jalan kan? Bisa. Geus kieu tinggal megarkeun. Jadi mau beli bibit anakna moal. Moal. Ini mau melihara lelenya di sini. Parabna naon? Pami awal cacing Nah, 4 hari atas cacing sutra per liternya 30.000. Nah, jarak 2 mingguan lah. Gentos 2 minggu gentos ku pengli atau napi bago gitu. Bago teh naon? Nya masih pakan ikan tapi nu paling lembut gitu. Oh. Cepet itu teh. Alhamdulillah cepat. Ari ngajualna baheula ka mana? Kapungkur mah seueur bandar nu. Oh, Mamdastam. Nu milarian ka dieu gitu. Ahmad mah ngical dugikeun ka saageng ukuran 34-35. Mulele tuh. Ukuran 34-35 per ekorna per ekorna paminu 34 hargana 60. Paminu 35 dugi ka 80 atau 80. Ngajualna ka saha? Ka orang-orang hilir bandar. Aya. Kadang-kadang nya sering aya lah ka dieu pami kos aya mah gitu. Peteranana aya perputaranna teu macet. Ya pami seueur nuju seueur lelena. Kunaon teh ngajual anu lele anu langsung gede langsung ka tukang itu, tukang goreng pecel. Pedaging. Eta jadi kasasahan tinu pakan. Pakanna kunaon? Boros bagi Ahmad mah kan penghasilanna alih. Oh. Paling tiasa dugi ka ukuran 34-35. Geus kitu mah butuh pakan loba. Oh. Jadi moal ka harti. Moal ka harti Sabab lah, biayana leuwih mahal. Lebih mahal. Oh, gitu. Pami ieu mah per 100.000 teh pami dugi ka 34-35 paling cakap 500 lah biaya Oh, biaya operasionalna. biaya pakanna 500.000-an. Nya tim mijahkeun dugi. Jadi duit sabaraha? Kadang-kadang pami dugi ka ukuran 35 jantan ka 5 juta. Oh, 4 lumayan. juta. Sabaraha bulan? Sabulan setengah paling lambat 2. Lumayan. Ai baheula kunaon bangkrut? Nya teu gaduh modal ka seepan. 500.000 ge teu boga. Teu boga. Wah, Allah ya Padahal aya Rabbi. nuju kuli we teh da. Ayeuna mah boga kan? Alhamdulillah. Jalan kan pasti geus aya. Terus geus ieu naon deui butuh? Ya paling ka bayuna pakan lah. Ngapakan? Tong dibikin ayeuna nya, bisa beak duitnya nya. Ewe gampil. Geus aya anakna gitu kan. Geus aya anakna, Priyogitan bisa dikirim. cacing. Heeh, ayeuna mah kan geus aya yang plastik kan? Iya tinggal plastik, dieusian, cai, terus Terus ngangkat induk dibersihan, ngangkat induk dibersihan terus pasang injuk,
ditutup. Ah. Nah, itu kan mijahkeun. Ah. Nah, enjingna ditinggal keluar teh telurna gitu. Ah. Nah, pamitos keluar diangkat deui indukna. Ah. Di antap sadinten antos netes mah nyantos we. Oh. Itu biasa kayak gitu. Gitu, Mas. Ayo. Oke, sip. Beres. Beres. Sip. Lele jalan. Sorabi Jalan tadi sudah Sorabi jalan. Kan? Ngebangun jalan. Ekonomi siklus jalan ya. Nah, macet. Ada yang ngelola jangan Bi. Nah, Sorabi kumaha Sorabi? Laporan tukang Sorabi. Om jalan lah mobil. Mau mobil mau. Sorabi mana Sorabi? Om yang Sorabina di dia. Iya, Sorabi jalan di sini suk payu. Nya payu mesti tayar kabeh ku aing. Kurang kene Bapak. Hah? Kurang kene cenah. Oh, lagi kurang kene. Asa teu pantas teh jeung Sorabi teh nih kieu. Tengah jajar Sorabi mah. Iya mah. Mun zaman ayeuna mah saseurna ngagena ieu Ah teu nyeni cek abdi mah. Asa teu pantas asa bubuda asa sosorabian. Asa dadagangan atau teu siga dagang bener Sorabi ngajajar make tinu itu teh tinu taneuh. Ieu mah asa anyang-anyangan aing mah. Woi, celanana sarua jeung urang euy sobek kok anjir. Manehna ieu alus ya. Alami Bapak yuk. Ah, keren. Pesehan. Kamu ieu mah ngahaja soek Alami. alami. Mas Lila. Oh, sila. Ieu mah soek disoekeun ngahaja. Saking kudu boga duit. Halo eta. Ayo naik mobil. Barasan jeung abdi. Ngilu. Mang pakai sendal Mang. Geus teu kudu disenalah. Geus goreng ieu sukuna. Ayo. Ayo Bu, bapak kami diculik. Ih, wae teh jangan keluarga. jangan keluarga. Di antaranya jangan modal eta. Ibu dagang naon ieu? Lotek sabaraha bungkusan? CF lotekna. Oh, TCF. Mun. Oh, sudah naik kena aya tuh. Tayana kan ekonomi sering jalan ya, pemajikan jalan, ya kan? Sorabi, domba ke jalan, ya kan? Lele jalan, nah bisa jalan ya. Kadang manajemennya diatur, gitu loh. Punten, Udin di Majalengka. kumaha Haji Udin? Haji Udin, damang Pak Udin di Majalengka. Damang mana Pak Lurah teh Bumina? Eta Oh gitu. Saya atuh mangga ieu bari jajapul lah bos. Oh iya, Bos Kamin sareng bos Datam. Iya, mangga. Ayo, nuhun. Bos Kamin. Beas meuli. Beli Sabulan sabaraha letter? 2 ganteng setengah. Sabulan 2 gantang setengah. Kan? 2 gantang setengah teh sabarahaeun? Kali 8. 8.000. 8 kali 2 16. Sama 8 kali 5 40. Jadi 200.000. 200.000-an. Ada. Nah, beas 200.000. Ya. Terus Ya awal mah pengeluaran sehari-hari teh kurang lebih 100 Pak, 120. sapoe 120.000 pengeluaran teh. Pengeluaran teh. Sedangkan kuli pami iya kan harian cuma 100. 100 jadi minus 20 atuh. Minus 20. Jadi sapoe pengeluarannya 120.000. Kuli menang 100. Minus 20. 20 nutupnya di mana? Ya kadang-kadang aya pendapatan istri. Istri dagang Sorabi di antarana. Gitu ya. Menang 80.000. Ya. Ya kan? Ya. Sesana 30 teteh 40. Katutup ku istri. Katutup. Jamun istri teu dagang jadi nganyuk. Ya. Minus. Itulah minus. Oh. Budak nu gede arek gawe. Jadi lamun budak hiji geus bisa gawe mah rada kadorong nya. Insya Allah kabantu Pak. Katunjang. Kamar dia data acan cekap umurna kurang 2 bulan. Ini cukup. Ini mah tos cukup alhamdulillah. Emang bade ngalamat teh dah masih seueur ieu Covid sebenarnya lah. Teh acan aya penampian.
minus 20.000. Jadi kulitnya kudu ngapoe. Pami istirahat sehari ge mah minus. Jadi gitu. minus. Minus. Oh, jadi lamun istirahat sehari minus sabab Minus. teu katunjang. Teu katunjang misalnya teu boga beas. Oh. Gitu. Kan lamun boga beas mau 120.000. Oh, Mun boga beas mah Nah. modal beas, asin meuli 20.000-an mah hingga jeung minyak. ini cukup lah. Kapengkut mah nuju nyawah mah cuma nu sesahna nya kangge bakal-bakal budak gitu ya. Ai beas mah alhamdulillah kapengkut mah teu meser gitu. Pare boga. Teh aya Ngan jajan budak eueuh. Jajan budak Tong teh aya. jajan budakna. Kajen teuing ceurik teu kudu jajan. pami nuju sakolana aktif mah da bakal oge teu ageng mung 5.000 3.000 lah. Dugi ka sore teh paling saeup nya 5.000. Ayeuna mah kan di bumi. Kadang ngangge pulsa jadi Terus repot lah. ai pulsa teh apa nae cenah pulsa ti pemerintah? Teu aktif emang entos di pasihan. Pas di angge teh teu tiasa teu aktif. Oh, ini saya berulang-ulang nih saya sampaikan ke Kemendiknas, Kemendikbud. Ini pulsa, ini selalu ini jawaban warga. Jadi dia dapat tapi tidak berfungsi. Iya, tidak berfungsi. Tapi kan berarti APBN tetap membayar pulsa itu. Tolong coba diaudit dari distribusi pulsa yang sekian triliun itu atau sekian miliar, saya nggak tahu berapa karena bukan komisi saya. Itu harus bener yang efektif kepake sama siswa berapa, sehingga negara tidak buang duit percuma tapi masyarakat tetap ngeluarin duit. Pada asal mas kalem mah budakna geus garawe, nu gede geus nek digawe deui, tinggal budak hiji. Nah, mantap di Umur damel berapa teh tahun? dibolong ieu Kang Dedi. Apa kan pernah ka dieu saya. 5 bulan. Oh, digawe. Oh, ti nol. Oh iya kan. Oh, saya kan pernah ka dieu, saya teh sok ngaliekeun we ieu, salah kan rungun awi. Bukan awi tah mah nu ngadamel balongna ya. Oh, Rencana. saya teh terus jadi balong ieu, nu boga nasaha ieu teh. Ternyata di tempat ngusupkeun ayeuna mah. Aing jeung Dastan can pernah teramprok. Jarang amplop kapungkur ka menuju dastam pertama pendak sareng Kang Dedi. Nah, Anu keur nu di mana? Nu pernah nu keur Anu. ngarit, pernah nu keur tanyakan. tanjakan. Nah, eta teh dastam nuju didamel di Puput, aman nuju didamel di Firman. Nah, pendak teh harita tah satu acana pendak tapi satu acana pendak sareng Kang Dedi. Dastamna. Terus pendak sareng Kang Dedi mah dastam, aman teh acan pendak deui nembe ayeuna-ayeuna lah gitu. Jadi keur Dastam ngarit ti dia. Mohon Ngadenge beja ti saha? ninggal di YouTube. Oh, sok laju YouTube. Ya nu gaduh HP-na mah rencangan. Oh. Mah ya aya dastam aya di YouTube sareng Kang Dedi. Nah, mah ninggal gitu. Jadi amal kawin mah sok laju YouTube. Karena ya sering lah pami rencangan nuju muka mah gitu. Oh, pada Dastam mah taranya. Teu nyaho. Dah mari teu tiasa kan HP mah. Oh. Lagi bubuhan we rencangan nu garado Oh gitu. iya. Ahmad teh yang terang teh Aris Redianto di mana Kang Dedi? Bandung. Oh. Eta kan Saya ge can pernah amprok di bareng keluar SMP ge, Oh. karekna telepon. nuju kelas 3 sabangku sareng Aris. Aris. Oh, 3H. terus saya telepon. Ayeuna. Oh, saat kelas 3 bareng si Aris nya. Nya. Mun kerjeng kelas 1 jeung urang bareng Tam nya. Aris mah nya. Tam. Iya. Aris, Andris. Sekelas bareng. Yang 1G, biasa kelas. Woi, geus karolot atuh da. Bebaturan SMP ya, Sutira.